tiga hitam, ui. Tuh salah tinggal di, ya nape, tuh cacing, saha itu, saha tuh begituan tuh. Sok mana nu hideung tuduhkeun mana? Tuh. Saha itu? Tuh kabur. Ulah kabur. Agis ah. Wane kabur wit. Ya mana nu hideung dia. Tuh saha. Mana nu hideung? Tuh. Eta. Tadi ge tadi dia ieu. Oh, mun katingal. Wit dia. Wit dia. Tukang naon eta, cara naon eta? Cara naon? Sora donat. Sora donat. Sora donat. Iya dadah ya dadah tuh dadah ayo iya op joget ding tang ding ding dang ding tuh jeung ua dua an ini ya ya itu saha itu saha itu tuh ai iya saha ai iya ieu saha ieu isineun ai iya ua saha ieu eh entah nyumput eh iya usaha iya iya eh iya usaha usaha iya nanti gue hahaha.
Ti guling ti guling tuh ya saha itu ini wit jauh teuing rek kebladi iya ayo ayo saha wait tadi dia nak kasur habis ambulak balik kau ya oke pemirsa mungkin segitu saja siaran langsung kali ini kemarin ulah po biasa di like di komen yang di subrek YouTube Iwing Porcelain ayah dina komentar paling atas wit saha eta iya saha ha iya saha tet terus ayah saha deui ayah ma terus saha deui ayah u
iya sana mina iya dede naon dede naon dede naon iya dede naon dede doyot dede naon atungi ngorek gelas dede naon selamat siang buat Pak Ajis ya itu guru saya itu selamat siang buat Pak Ajis Sukandi itu guru saya dulu waktu di sekolah madrasah sanawiyah ya sekarang dia masih menjabat sebagai guru dan juga youtuber wit tingali ya apena mana nu hideung tadi mana nu hideung Oke pemirsa, mungkin segitu saja video kali ini. Jadi untuk sementara kita akan rehat dulu, nanti kita lanjut lagi bersama si Ujang Palid. Akhir kata dari saya, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baju jubah, celana cute bray. Yuk ah, bye bye.